Gara-gara loba HP jadi loba Facebook Facebookan. Gara-gara loba HP jadi loba salingkuhan. Jadi loba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam madamatis saraya wal baraya walika fatil insi wal jan wa ja'alana fi hadhihi lailatil mubarakah min walimatil khitan walitashakurin ni'ami ala sabilil iman. Nashhaduhu wa nahmaduhu ala rasulil mustafa dawil huda wa tibyan wa sallallahu ala khairi khalkihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi alladhina salaku li hadratil irfan wa ba'du. Nasru minallahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin innahu min sulaymana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Qala Allahu ta'ala wa biqawlihi yahtadil muhtaduna wa yattaqil muttaqun. A'udzu billahi as-sami'il 'alimi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma auhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa. وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. وَقَالَ تَعَالَى أَيْضًا إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا ngajar dok.
sing haruleng bae. Coba tuh bareng-bareng mak. Allah mangga. Allah. Didoakeun ku jisim kuring muga-muga nu ngajawab Allah nu baroga hutang sing buru-buru lunas. Tarik palebah dieu mah bah urang teu nitah oge. Meureun nyamanya dampak daripada pandemi COVID-19 tukang dagang mulai kendor dagangna, tukang tani nya kitu keneh sarua, bahkan loba karyawan di PHK, bener teu? Dampak daripada hal tersebut dulur tungtung nama kang yeuh pamajikan, pamajikan jadi wani nganjuk ngahutang ka warung gara-gara corona. Gara-gara corona. Nah, aingnya harapan ibu-ibu teh. Matak dulur sakali deui ku jisim kuring didoakeun ye ibu-ibu hoyong lalunas hutang sadayana hoyong bayar belegung sia. Nu ngajawab Allah dibarengan kumanah ikhlas lillahi ta'ala ngalangkungan ngupingkeun aosan Al-Qur'an nu dibacakeun ku jisim kuring muga-muga nu boga kabingung kasusah kasulitan ku Allah sing dileungitkeun malah mandar sing diganti ku kabingahan miwah kasenangan ti Gusti Allah. Amin ya Allah ya Robbal. Balikan deui bareng-bareng sing kompak, siap ya sallu alaihi wasallimu taslima. Ya kira-kira jisim kuring bade ngumajakeula ka sadayana urang mau sholawat bareng-bareng berjamaah kompak di sada, siap ridho ikhlas. Nah janu ngajak sholawat suarana rada serak kok saeutik kok wios sawios capek eungap modar ya ulah saya beleguk ah sing panjang umur ibu bapa jamaah nu dimulyakeun ku Allah heulaanan bah ye ulah dianggap lelucon umi ye sholawat heulaanan urang jadikeun cukang lantaran. Kita jadikan sebuah wasilah bah anu malah mandar ku berkahna sholawat neng bager anu kurang diaoskeun berjamaah bareng-bareng muga-muga non rupa hajat jeung maksud urang ku berkahna sholawat sing dikobul ku Allah. Amin ya Allah ya Robbal. Allahumma salli wa sallim wa barik cicing aing heula ya Kang akibatnya jadi gagal fokus teh. Ampurama lain goreng ngajawab Allah bukannya jelek bunda jawab Allah alus nama alus cuma nu leuwih tepat nu leuwih mantap malah akur jeung pangandika Rasul umi sholawat mah dijawab deui ku sholawat dijawab ku sholawat eta kuso
Coba balikkan deh bareng-bareng. Sallallahu alaihi. Mangga. Ayo ayo hawai. Ibu geus dalaharca. Lapar teh. Untung aing dahar heula bieu. Iya, mohon maaf lahir dan batin ayahanda bunda oge dinda, memang segmen belah dia sim kuring lain rek ngajak kurai heureuy mah. Sejujurna dulur, sim kuring ngumbajak ka sadayana, mari hadirkan Rasulullah di mata kita, hadirkan Rasulullah di hati kita. Sangkan urang sararea mampu husu ngaos shalawat ka Kangjeng sajroning tinaon rupa hajat jeung maksud urang dikabul ku Allah ku berkahna shalawat oge, muga-muga jaga di yaumil jaza urang sadayana sing meunangkeun syafaatul uzma daripada baginda Nabi Yuna Muhammad. Balikkan di bareng-bareng, sing kompak siap, sing khusu siap, siap. Jadi aing nurewas ieu teh. Ya. Allahumma shalli wa sallim wa bantuan ceng. Siap? Ya. Ahmad ya habibi, habibi. Kela. Kehola laun teuing teu geunaheun. Tarikan saeutik aya vokalis eueuh di dieu. Oh iya kolot. Oh siap ka bantuan. Nyaho aing ge anak buah Mang Asep kabeh ge di dieu mah. Siap? Ahmad ya habibi, habibi, habibi salam, habibi salam alaika, habibi. Ahmad ya habibi, habibi, habibi salam, habibi salam alaika. Habibi salam, habibi salam alaika, habibi sakali deui Ahmad ya habibi, habibi, habibi salam, habibi salam alaika, habibi ya Allah. Assalamualaikum habibi.
Moko cinta ka Kanjeng Nabi. Coba barang-barang kabeh sing kompak, bayangkan Rasulullah sedang memandang kita pada malam hari ini. Setuju? Ahmad ya Habibi, Habibi salam. Belah tukang kurang kompak. Semua ibu yang di majelis, Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika. Jita bil Qur'ani semua. Min idi rahmani. Jawab bu. Jita bil Qur'ani. Yo. Min idi rahmani. Jita bi tauhidi salam alaika. Semuanya yang kompak bareng, Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika. Salli wa sallim wa barik. Amin. Lu tengangkatkeun leungeun aing nyaho kelekna bau. Hampura bae, hampura mah. Nah, cenah kiai teh kalakan itah joget, gagal paham. Lain itah joget, tapi bayangkeun lambaikeun tangan urang kepada baginda Nabi, Kang. Adakalana kita sedang toap hek urang teu kaburu nyabak Hajar Aswad. Kita isyarah pak kepada Hajar Aswad, joget lain, joget lain, lain. Yo satu kan? Ini rata batu alim ni badak gitu kan? Alus eta. Ibar kabeulan eta batu kos kitu aing nyaho. Beda batu hasiatan maka tempot di kajauhan kene ge kurang. Eta batu lamun dipake cicing di sisi jalan, dipake megat mobil, yakin eureun ta mobil. Nuhun Kang, yeus cayna didoakeun ku abdi sing panjang umur. Ila yaumil kiamah. Amin. Atuh kiamat batur pareh kabeh. Si Akang culang cileung di dunia celengak celengok sorang. Geus urang serius ye. Ia ngomong-ngomong siap kuping kentau siap tiji sim kuring sadayana siap.
Siap semangat, siap. Ngan sim kuring ceramah muali lalila da bejana cenah dibatas kusum corona mah. Jadi ngaji teh ulah leuwih ti jam 10:30 euceuk. Bener teh eta teh? Bohong nya. Keukeuh we urang ceramah mualila. Arek singkat, padat, melekat dan nu penting urang mah balik mawa ilmu nu manfaat. Tucana naon geus kana hakaneun pikiranna teh amit-amit aing mah. Ya kira-kirana siap kupingkeun ceramah ti jisim kuring sesingkat insyaallah dipaksakeun maksimal 1/2 jam, siap? Siap. 1 jam, siap? Siap. 2 jam? Siap. 3 jam? Siap. Nepi ka subuh? Siap. Nya da aing teh wayang golek meureunan. Tapi terus terang basok sanajan kondisi waktu ayeuna tahun 2021 teh keur riweuh-riweuhna pandemi Covid-19 ngaji rada dibatas, bener teu? Sakola diulahkeun, bener teu? Bahkan kajumaan jumaahan rada dilarang, bener teu? Salat berjamaah nepikeun ka karpetna nitah diangkat, bener teu? Tapi giliran pabrik dibuka, super mall dibuka, lieur teu? Lieur teu? Belegug teu? Saha nu belegug? Matak mudah-mudahan ye kampung nu dipake ngaji jauh tina Covid-19. Amin. Ya Allah ya Robbal. Ya Allah ya Robbal. Hormaten jisim kuring kersana sohibul awqot, juru catur pengatur waktu, pembawa acara. Garis miring Bapak MC. Garis bingkeng Bapak protokol. Anu dina jero sarungna aya kolor. Anu dina jero kolorna aya kohkol keur ngarengkoh. Mudah-mudahan ku Allah sing ditambah-tambah kamulyaanana. Amin. Wabil khusus anu puji sim kuring dipihurmat kersana para alimil ulama, kiai, ajengan, asatid, asatidah teristimewa al-mukarram setempat alladzi lam yudkar ismuhu ta'ziman wa takriman lah anu pahapun tentu tiasa disebatkeun namina hiji-hiji dibilang saurang-saurang anu sami tokoh agama khususna nu aya di wilayah kampung blok Katanggur Tonggoh, blok Katanggur Tonggoh hese nalarna we blok Katanggur Tonggoh, moga-moga urang duakeun heula ibu bapak para ulama ayeuna para kiai-kiai sepuh terutama tos seueur anu para rupus leres teu di ujung tahun 2020 nepikeun ka ayeuna tahun 2021 kirang langkung 300 ulama-ulama sepuh ngarantunkeun alam dunya sing ngeri bu sing keueung bu ieu teh tandana ku Allah dicabutan elmuna Masya Allah berarti min alamati saah tanda-tanda kiamat sudah deuk. Mudah-mudahan urang mah tong ngalaman nya cenah kiamat teh riweuh arek ilu kiamat moal sok geura pararaeh ti ayeuna. Mata punten umi urang duakeun laye para kasepuan guru-guru urang nu aya di ieu kampung pada khususna muga-muga ya Allah sing diparaoskeun yuswana amin sing dijembarkeun milik rezekina dibarokahkeun ku Allah elmuna soleh-soleha putra sinarang putrina husnul khotimah dina nalika wafatna ya Robbal. Oge teka kantun aparatur pemerintahan minal adenal wilayah ilal aklal wilayah tikawit bawahan nepikeun ka atasan baik sipil TNI Polri wabil khusus aparatur pemerintahan setempat kersana Bapak RT, RT aya, RW Sumping, Pak Kades aya, bener Pak Kades aya, aya teu aya, hayang rada ragu usum kieu hadir mah euy. Lain mungkin hadir ayat tekanan tiluhur dinten teh ge euceuk bener teu ngan lamun hadir gagah didoakeun mudah-mudahan kadesna sing panjang umur amin mudah-mudahan sing mampu nyandak masyarakatna ka jalan mardhatillah amin ya Allah ya Robbal teristimewa anu kuji sim kuring dipihurmat kersana sohibul hajat di dieu anu mana dina dinten enjing saurna insyaallah
bade nyepitan murang kalihna tercinta anu jenenganana Cep Abiannya larnya. Abiannya Cep Abian, Jang Abian, urang doakeun ku urang sadayana ieu murang kali anu insyaallah dinten enjing bade dikhitan, mudah-mudahan ku Allah sing dipaparinan kesehatan. Amin. Oke, hakikatna urang doakeun ieu murang kali sing dijantenkeun murang kali anu soleh. Amin. Anu turut tungut kana parentahan Allah sinareng Rasulna, bakti kanu janten ibu ramana, berguna bagi nusa bangsa terutama agama. Amin ya robbal. Oke, tekakan tundulur urang sadayana anu hempak ngayapak di ieu patempatan anu ridho lillahi ta'ala, ngalengkahkeun dua sampeana, ngepatkeun dua pananganna hadir di ieu majelisna Allah. Tujuan tiada lain dan tiada bukan ma urang paseret-seret ngaji model kieu teh lain rek nangtang corona, bener teu? Lain rek ngalawan ka pemerintah, betul. Justru rek munajat babarengan ka Gusti Allah, mudah-mudahan kerame ieu corona sing tong nepi ka ieu kampung. Amin. Khususna ka Republik Indonesia. Amin ya Allah ya Robbal. Abdi yakin ibu jeung bapa sumping ka ieu patempatan pada-pada boga tujuan anu mulia, betul. Tinggal heula ka hareup mata kurang lempengkeun heula itikadna komo usum kima ieu pangajian teh manfaatkeun sahade-hadena bu saha nu nyaho 5 genep 7 taun ka hareup can puguh urang bisa ngariung deui model kieu, bener teu? Tinggal ka hareup urang lelempeng hiji niatan urang ka dieu teh hayak meunangkeun ridona Allah, rahmat ti Gusti Allah, malah mandar magfirah ti Gusti Allah, ngalangkungan syariat talabul ilmi. Mudah-mudahan salengka saparipola, sabobot, saigel, sapihanean hiji sing jadi kiparat karena dosa perdosaan urang sadayana. Lain kitu mak lain. Iya, segala rupa ge hayang ngeunaheun mah kudu dibarengan jeung elmuna, Ece. Leres teu, Kang? Mohon maaf lahir dan batin umi ye simkuring lain rek mamagahan, memang jauh di jug-jug anggang di teang aprak-aprakan ka blok nu tadi teh naon teh katanggur, cek orang dia disebutna penceramah, cek orang dia disebutna mubalik, tapi menurut ilmu seni ye ji simkuring teh diibaratkeun dalangna mah. Sedengkeun ibu jeung bapa nu hadir di ieu patempatan, daek teu daek, rido teu rido, wayahna kudu daek dijadikeun alogna ka ngaran-ngaran alog kaayaanana kumaha dalang kumaha dal. Alah hayang ngeunaheun. Kieu ngeunana teh Kang ari ngajahareupeun ibu-ibu teh nyambung. Bapak-bapak masuk ini. Sok itu. Mata kampura ibu neng bager kasep dangukeunnya yeuh kukuring rek dicontohan heula wios kajen. Jadi lamun cek di simkuring tema dangukeun kira-kira kieu. Ya Allah ya Robbana mugi Gusti sing ngajadikeun asbab yadikiparatan dosa perdosaan urang sadayana. Jadi ngajawabna teh kieu, dengekeun. Amin. Lain. Siap. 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 Awas can nu teu amin balik ti dieu pipina bareu sabeula. Makana amin. Setuju? Oh, dengekeun sia. Ya Allah ya Robbana, muga-muga kuayana icikibung urang sadayana dina ieu kesempatan Gusti. Mugi Gusti sing ngajadikeun asbab ya dikiparatan dosa perdosaan urang sadayana.
Apunten sepuh lain ngahareukeun imah. Ngetes kakompakane urang mah imah. Ampura nyaba saking ku semangat ieu teh. Atuh rek teh semangat kumaha Kang nu disanghareupan rata-rata tu ibu-ibu sineng kabeh bari gareulis kabeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi pan bah Kang ari dikieukeun mah kapanggih modalna, orang dieu mah geulis sote Kang beungeutna da geuning beuheungna mah kabeh ge hareuras. Hampura ibu ulah nyeri hate ulah kasinggung sim-sim kuring tengah maksud ngahina jeung ngaledek sejujurna ye. Ini adalah sebuah kode keras tiji sim kuring kulantaran rumah sim kuring mah orang belah kulon jadi bahasa rada garihal Kang ce. Saya khawatir nanti di tengah-tengah tausia ye kuring ngaluarkeun kalimat atawa bahasa anu heuras wios kajen mual ngambak mual mah mual nyeri hate sanajan heuras wios eceur resep nu heuras resep nu leuleus pikiranana teh ka mana ieu amit-amit ngaji sete oce ieu ieu silih harewos maruk teu kadenge meureun ku urang majar kata ustad nu heuras beuki nu leuleus beuki gila geus ah serius ah kembali ke lab sakali deui. Ya Allah ya Robana, mugi Gusti singa jadikeun asbabia di kiparatan dosa perdosaan urang sadayana. Amin ya Allah ya Robbal. Anu kadua dulur langkah pengorbanan perjuangan urang sadayana Umi Kang Neng bageur kasep ye urang nu saperti kieu. Muga-muga diri urang, keluarga urang, lingkungan masyarakat urang beh dituna bangsa negara Indonesia anu tercinta ieu salalawasna muga-muga masing aya dina panang payungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Robba. Amin. Ya urang ngawitane urang dorog-dogkeun ah geus peuting. Tuh satengah jam, aing mah euy teu karasa geus satengah jam. Cana naon sakieu teh? Makane nu ngeus-ngeus ge satengah jam 10 juta. Hari ieu ngaji titah 2 jam. Dah tinggal ngalikeun eta mah pahajat. Tukang horoy-horoy. Horoy campur heueuh. Ye tinggal ikar. Singkat kata singkat cerita ibu bapak jamaah anu dimulyakeun ku Allah, serius ya ulah hayang seuri wae ngajina bisi kaburu corona. Ieu acara tiada lain dan tiada bukan dalam rangka walimatul khitan ngajalankeun syariat Islam yang berjalan dimulai sejak Kanjeng Nabiullah Ibrahim alaihi. Berarti dulur ieu teh patula patali sinareng murang kali patula patari sinareng budak mata kurang judulan wae ieu ngaji dengan pembahasan seputar masalah budak. Naon cenah? Budak. Naon mah judulna teh? Tinggal ikar. Ibu bapak jamaah nu dimulyakeun ku Allah, ieu budak hurufna aya 5, bener teu? Nuka hiji B, nuka 2 U, nuka 3 D, nuka 4 A, nuka 5. Ieu budak cek sepuh ka pungkur mah disebutna bahasa kirata, dikira-kira tapi nyata, dikira-kira tapi nyat. Matak cek tadi ge hurufna teh 5 bah B U D A K budak B natina budak mustakun min biayaaneun. Ternyata umi budak boro-boro geus gubrak lahir ka alam dunia cacak-cacak. Hampura bapak ibu kudu dibejakeun rahasiana mah. Ieu Indonesia memang pada zahirna geus merdeka. Padahal hakikatna mah umi neng bageur bah nya ieu urang teh masih keneh kajajah. Nu ngajajah ka urang
ayeuna mah teu katinggali mah. Teh cara jaman baheula dikirim teng baja pesawat-pesawat tempur pasukan-pasukan khusus keur ngancurkeun Indonesia. Tapi nu ngajajah ka urang ayeuna mah ibu teu katinggali. Punten tingali conto leutik we ieu yeuh HP. Apal ibu HP? Neng geulis apal HP? Ieu HP merekna Odo. Hah? Ecek urang bieu naon? Ari kuduna? Bibir-bibir saha? Emang masalah buat lo? Maaf. SIM kuring teu ngamaksud ngabahas merek HP apalah artinya ngabahas merek HP. Merekna bebas, rek Oppo, heuh. Rek iPhone, Samsung oge, arek Vivo. Kamera penipu teh geuningan. Hek teh teuingan kuring hayang ngakurkeun fakta jeung realitana dulur. Catat ungkapan saya pada malam hari ini. Barudak jaman ayeuna keur terbuai suasana, terjajah, terhipnotis oleh indahnya internet-internetan. Betul. Dimimiti Facebook, Twitter, Instagram, TikTok. Kiai ge ka bawa gelo. Nu lucu mah bah di Sukabumi eta nini-nini rek nyangahurungkeun kompor HP disarandekeun kana gas Kang. Disetel dibuka aplikasi etikotok cetrek tenetetetetet ngajak incuna siap Jang. Tenenene terorerorer asih goblok cek aing teh eta nini-nini. Nini-nini jaman no kade ah mak komo aya nama nini-nini ge ece Facebookan. Nini-nini Facebookan ngarana sok geura teangan di beranda pencarian seuhi cehantik tea alay. Dipoto make HP Vivo geuningan ya Allah ya Robana bari geus map Vivo make aplikasi B216 tea geuning. Anjir geulis deui. Ya Allah na'udzubillahi min. Terutama ibu hati-hatinya, mohon maaf nih. Ibu anu boga aplikasi TikTok yang memang digunakan untuk joget-jogetan hati-hati. Tuluy ku ibu-ibu geus joget dina TikTok komo ngumbar aurat. Ku ibu diupload kana Facebook. Atawa kana aplikasi naon bae ku ibu upload yang memang aplikasi tersebut anu eta aplikasi teh notifikasina bakal katempo ku ratusan jelema nu aya di mana-mana. Ku ibu diupload, ku ibu tersempat dihapus. Ibu maot video tersebut masih keneh. Aya, Masya Allah. Maka eta bakal jadi dosa jariah anu ngalir terus ke alam barjah. Padahal ibu nama geus teu juga joget deui. Padahal ibu nama geus teu nempokeun aurat deui. Ngan video na masih keneh bergoyang di media sosial. Padahal ibu geus teu berbuat dosa deui. Tapi dosa na ngeureuyeuh terus ke alam barjah. Na'udzubillahi min. Tak kade ceu hapusan nu boga TikTok. Tah tadi atuh ieu teh deui. Ari nya ceu nya, komo khawatir geus rumah tangga nyonyoh HP, ya Allah, ya Robana ai teu bisa ngagunakeun na masukeun aku paribasa kieu ceu. Gara-gara loba HP jadi loba Facebook-Facebookan. Gara-gara loba HP jadi loba salingkuhan. Jadi loba salingkuhan. Bener teh. Gara-gara loba HP jadi banyak inbox-inboxan. Gara-gara loba HP rumah tangga acak-acakan. Rumah tangga naudo. Kata kade hati-hati sing pandai-pandai menggunakan media sosial. Dodoja fitnah di akhir zaman semakin loba aja. Hati-hati minum.
Nyaho atuh Kang mun dihauskeun kitu atuh da urang ge nyaho. Kabeh ge nyarahon aing teh haus. Ya kembali deui ka generasi ka barudak urang. Mending budak urang teh ala kadar Facebookan, ala kadar Instagraman, ala kadar main WhatsApp. Ya Allah, ieu barudak teh geus terbuai suasana ku indahna main Mobile Legend. Lamun geus kacanduan ku games, Ibu. Ya Allah, ngaji wegah, belajar salat oge. Naudo. Yang paling membahayakan Kang, budak mending Facebook-Facebookan, ieu geus mencari situs-situs porno, tontonan-tontonan seksual, film-film yang tidak layak dikonsumsi oleh umat Islam. Biarpun mereka tidak mencari, tapi iklannya tetap muncul. Na'udzubillahi min dzalik, Pak. Lamun budak kurang lemah akidahna, dokful akidah, demi Allah saya katakan, maka barudak bakal nurutan kana eta program. Tungtung nama dulur bakal Karti teu? Oh, disensor aya budak eceu. He parabola atuh bah teu ngarti mah parawan jebol ti heula. Nepikeun ka disindiran kieu pan. Karawang tempat berjuang. Aduh Cianjur tempat bertempur. Aya parawan zaman sekarang, susu bujur sesabatur. Iya amit amit gilai. Asya lalaki ge sarwana. Kaci soka kaci kini, aduh cipari di Majalengka. Aya pemuda zaman kiwari, nini nini diperkosa, nini nini. Na'udzubillahimin, na'udzubillahimin. Hal seperti ieu teh ibu bapak nu dikhawatirkeun sieun budak, budak urang, sieun turunan, turunan urang, sieun anak-anak urang mah. Hati-hati ye, serius ye. Dayus hukumna keur kana jadi kolot, lamun kolot ngantep budak migawe maksiat. Sedengkeun siksaan pikeun jalma dayus, jangan harapkan ibu jeung bapak hayang lincak surgana Allah. Seungit surga ge umi ku Allah moal dibere. Budak diantep, bodoh tina agama, lemah akidana. Kadituna tunggul dirarut, catang dirempak. Na'udzubillah, tungtung nama sagala pamun karotan dipigawe kumanehanana. Dampakna nepi kawani mabok-mabokan. Bahkan berani melakukan perjinahan, catat. Maka dosa jinahna bakal ditaplokkan kanu jadi indung jeung bapakna. Na'udzubillahimin. Na'udzubillahimin. Ya moalna naon ieu rada peureus moalna naon? Ah kana aya naon mah aing bebe jahe ka Mang Asep di dieu mah. Mang Asepna eueuh deui. Oh aya hayang kitu. Mang Asep. Ceuk Mang Asep teh tenang. Tadi geus ngomong kieu soalna Mang Asep tenang pokona Arjuna bebas we ceramah di dieu mah pokona geus disiapkeun rokok saselop tadi ngomong kitu. Tenang bae da cenah balik mah lilakeun ieu meureun. Oh siap cek teh Kang Asep. Siap. Tuh yang cek Kang Asep tadi mah ngomong gitu ah ngabejaan nih. Ente Kang Asep heureuy campur heureuy mah. Heureuy sanes nyu sanes nyindiran sanes ngabejaan. Oh tuh da Arjuna Kang Asep mah teu biasa gitu eut mun teu biasa biasakeun. Kembali ke lab. Terus kudu kumaha tuh solusina ye? Sangkan generasi mempunyai akhlakul karimah, bahkan indung jeung bapana ge hayang jadi soleh jeung solihah. Pingin tahu jawabannya? Pingin tahu jawabannya?
kita simak bareng-bareng baca sholawat dulu berjamaah. Siap? Oh, siap, siap, siap. Bantuan aing. Siap. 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 Bisa dipotong gaji, sing bener, sing bener. Sallu ala Muhammad. Saduna fid dunya wajuna fil ukhrah. Bere kopi atuh leuleus kitu nakolna ge aing. Kang Asep anak buah teh leuleuseun penting. Siap, siap. Sing alus, sing alus, sing alus. Salawatan tapi bareng-bareng nya leuleus karunya. Thank you. Saduna fi dunya wujuna fil alaihi.
diteruskan? Lanjut? Serius? Moal capek moal? Sahanu capek? Oh kenai, ibu abdi mah dah capek oge. Ceramah dibayar, ngisin kan dibayar, dibayar ceramah Umi bayar, dibayar jadi era orang hanya kal nanya bayar gede loong ya tadi abdi mah terbiasa terbiasa dibayar terbiasa terbiasa sagot bora pajat. Pajarkeun aing sunar sindir puguh heuh oge deh. Henteu ce terus terang isin Ece ngomong ih sakadaek we dibayar dibayar we. Terus terang Umi hapunten abdi ceramah nurutan Rasul ce. Rasul dakwah ibu ti Mekah ka Thaif mapah abdi mati Sukabumi ka dieu naik mobil Rasul ti Mekah ka Thaif mapah bari jarakna geus jauh ti Mekah ka Thaif teh Masya Allah naik gunung turun gunung nepi ka Thaif apa yang terjadi Rasul digebugan Pak Bu ku pemuda anu marejehna jarangkung badag make naon ngagebugana dengan batu yang keras-keras cuy ceger ceger bercucuran darah Rasulullah ku ditahan ku Kanjeng Rasul ku panangana nepi ka gunung pok bisa ngomong ka Kanjeng Rasul ya Rasulullah kunaon ku anjeun eta meni ditahan kana panangan atau kotor meureun panangan anjeun sanes kuna naon wahai gunung lamun ieu darah nyak celak kana taneuh mana teuing ieu gunung ku Gusti Allah bakal ditelan jelema nganyeri kaula eta jelema anu dengar ka kaula pasti dikeum eta ku taneuh atuh lamun kitu carana wahai Gusti Rasul buru-buru ngadoa ka Gusti Allah ye kami gunung rek nimbun eta jelema entong cek Rasul entong karunya apa yang telah Rasulullah lakukan Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun Gusti sing dibere hidayah eta jelema sabab eta jelema teh teu nyarahoeun bahwa abdi teh utusan Allah kitu cek Rasul nu dolim teh di doa Ece lamun Ece aya nu maledog apa yang terjadi pada Ece? Rasul mah didoakeun padahal Rasul teh geus ngajak kana kahadean ngajak tauhid ka Gusti Allah. Apakah Rasul dendam? Henteu. Rasul amak. Henteu. Rasul dibayar. Henteu. Rasul diamplopan. Tuh. Rasul dibere duit? Tuh. Rasul dibere berkat? Tuh. Rasul dibere udud? Tuh udud. Matak Umi abdi ge ceramah jauh-jauh ti Sukabumi geus dina waetuan datang ka ye kampung sejak syiar lillahi ta'ala teu dibere duit ridho teu diamplopan teu diberkatan alhamdulillah ngan pamajikan sok nanyakeun Kang Asep daripada Kang Asep urang balik ti dieu pasya jeung pamajikan mending pasya heula jeung Kang Asep di dieu doa horoy ah Oce tadi si mancing mimitina. Tentu ibu enggak saya bercanda. Lagian abdi masih kene anom ibu. Alhamdulillah saya status masih pengantin baru. Alhamdulillah. Baru 8 tahun saya nikah. Alhamdulillah Umi sim kuring boga pamajikan teh neng awewe. Bener. Nyake awak letik sagede kieu nya katingalina ngora heuh da budak keneh pan abdi mah alhamdulillah sim kuring kakarek dipercaya boga budak hiji lalaki umurna ayeuna genep arek nincak 7 tahun kenae teu nanyakeun oge 5 tahun kebelakang kejadian yang sama terulang kembali tepat tanggal 28 Ramadan istri abdi ngalahirkeun deui Ece 2 letik-letik ge kamari tanggal 16 mulut jam 11 lewih 32 menit alhamdulillah pamajikan abdi ngajuru deui Ece tilu letik-letik tong disongsorikeun kudu dimaklum nyonya-nyonya dari ustad mah tara kamana-mana ete
nya paling aktivitas abdi ceramah-ceramah balik ceramahnya kadinya deui lagenah de ongkoh cicing neng sorry kos nu ngarti ya. Aduh alhamdulillah alhamdulillah kapan kitu eta ustad mah singkatan ustad usaha tara anak deres tak tilu letik-letik oge batur mah tepercayaan urang geus jadi bapak atuh tiluanana kaing nyebut bapak da piraku kaing nyebut om hilai geus aing ngaji deui oi oi kembali ke lab kumaha carana sangkan generasi soleh jeung solihah bahkan orang tua yang soleh dan solihah. Sayyidina Ali karamallahu wajhah pernah mengatakan alaikum bibu jalasatil ulama wayahna jeng wayana singdai kerejengan riung mungpulung jeng para alimil ulama ayabil tolabil ilmi wayana sing rajin hadir datang ka pangaji. Abdi hayang nanya heula ka orang dia cinta teka ulama kurang kompak cinta teka ulama nyaah teka kiai nyaah teka ajengan nyaah teka ustad nyaah naon nyaah merek innalillahi wa inna ilaihi rojiun tadi belah dia anu piomongan teh ayana belah dia doi tapi tenan naon ibu omongan ibu mewakili semuanya da rata-rata ka kiai mah memang bener cek sieu ceu nyaah-nyaah mere resep-resep nitah bener teu bu nepikeun ka terbukti kiai lewat kadang kala pamajikanna noel ka salakina kang tutupkeun panto itu aya kiai liwat bisi menta sumbangan cenah kitu padahal punten ibu pak hampurannya da urang dinten teh diakui ataupun tidak segala rupa pangabutuh sok lolobana mah diseretkeun ka kiai bener teu sok buktikeun tahlilan ka kiai matang puluh nujuh bulan kasurupan bener eta sok pernah teh di kampung ieu tengah peuting gerebeg aya nu kasurupan gegedor ka imah preman nu jangkung badag aya teu aya teu aya kekewe lompat nama ka imah saha kiai kasurupan ka kiai kamaotan nguruskeun mayit ngagotong mayit oh belagu bener emang di dieu kiai sok ngagotong kan ocek si ocek itu asok can astagfirullahaladzim sagala rupa pangabutu diseretkeun ka kiai ditaplokeun ka ajengan nyanyana nyaah mere resepna resep nitah lieur teu saha nu lieur ah bener ngadojak ka dewek ieu mah ai sugan tere kompak urang salah ladar berarti eta ku kiai deui bae lah atuh ustad meni maksa kudu cinta ka kiai kudu mahabah ka ajengan naon jadi marga lantaran iya ceuk dangukeun pangna urang kudu mahabah ka kiai resep ka ajengan aya paribahasa sepuh ka pungkur kieu kangaran-ngaran urang resep ka hiji jelema sanajan ngaco omonganana daek we ngadengekeunana da resep leres teu tapi lamun urang ngewa ka hiji jelema khususna ngewa ka kiai geuleuh ka ajengan geuleuh ka ustad hampura boro-boro ngadengekeun omonganana sumawana ngupingkeun fatwa sinareng pituturna ningali sendalna ge hayang maledogkeun da ngewa ijid jeung ijid ku ayana bahasa model kieu sepuh ka pungkur bisa disimpulkeun pangna urang kudu deket jeung kiai teh inti nama pangna urang kudu mahabah ka kiai teh inti nama supaya urang betah cicing di pangaji iya hayang boga karakter soleh jeung solihah baik orang tua ataupun anaknya mohon maaf dengan ilmu agama ilmu nati para alimin ulama sabab falaula bi ilmil ulama lasaran nasukan bahaim
lamun jelema dulur hirupna jauh jeung bingbingan para alimil ulama hartina taradaek ngaj taradaek ngadengekeun papatah tikia taradaek ngadengekeun fatwa ti para alimil ulam. Maka ibu bapak catet dina hate kalakuanna teh bakal kalbahaim boro-boro soleh nu aya ge bakal kawasato kawasat. Ya geus serius ngajina ulah seri ukulnya ayeuna jawab babarengan sing kompak siap. Coba jawab ku sadayana ari monyet sok dahar tara. Urang kompak monyet sok dahar tara, monyet sok nginum tara, monyet sok sare tara, monyet sok sholat tara, monyet sok ngaji tara, monyet sok zakat tara, monyet sok puasa tara. Cing dulur ari jelema sok dahar tara, jelema sok nginum tara, jelema sok sare tara, jelema sok sholat tara, jelema sok ngaji tara, jelema sok zakat tara, jelema sok puasa tara. Atuh dulur lamun aya jelema pagawean dahar nginum jeung molor giliran ditita sholat teu daek ngaji oge puasa oge zakat oge kamasigit oge rutinan oge nu kitu teh otong bari nolok ka aing atuh nyebut monyet nah ka hartos teh ya atuh kenae oce jadi era urang kagok era ieu mah ka hartos teh ya serius. Coba yang nanya ke ibu-ibu buktikan ari kahartos mah ibu-ibu tadi seri wae tapi sanajan seri elmu geuna kudu meunang setuju? Coba bu ibu jadi lamun ibu moga salaki pagaweana hardolin dahar modol ejeng giliran dititah sholat kang sholat duh isukan gaya deui kang ngaji atur rutinan cara batur ame bisa carana wudu nu bener kumaha sholat nu bener kumaha dah panas culik ngadengkeun omongan kiai mah. Kang zakat atau akang mah usaha-usaha zakat tara sedekah tara meni koret mereket jahe meregehe si atau akang duh aing usaha na dibikinan ka batur tuluy nu model kitu teh sare jeung ibu berarti ibu teh sare ejang jeung salaki si astagfirullahaladzim jadi wanian kieu jeung salaki ngan kalakuanna kawas. Ya hampura pak bu ngos tahan serius ya ulah seri bahaya ulah waka ngobrolkan jelema nu jauh jeng kiai nu anggang jeng ajengan cacak jelema nu sok rajin ka pengajian abi hayang nanya heula didi aya teu pengajian bapak-bapak jawab sing kompak pengajian rutinan bapak-bapak ayah teu teu aya bener teu aya. Oh kudu diayakeun aya teh aya. Aya sok bohong bae. Satu minggu sekali emang enggak ada memang. Wayahna ayakeun. Wayahna ayakeun teu meunang teu Kang itu wajib. Yeuh dangukeun hampura. Jasmani urang kudu diparaban, rohani urang oge kudu diparaban. Hati-hati jasmani lamun teu diparaban malehoy, bener teu? Rohani teu diparaban ge sarua malehoy Kang. Bisi ibadah teu dibarengan jeung elmuna. Fakuluman bil ghairi ilmin ya malu amaluhu mardudatun latuk balu sahajalma ibadana tejeng ilmuna
maka tangtos eta jalma ibadana teu ditarima, ibadana teu ditarima. Nah, nyapanya ngaji nu bener mah lain nu model kieu, nu kieu mah nomor ka 700, tapi nu ngaji nu bener saminggu sakali Kangjeung Kiai setempat. Sabab ayat 3 poin ilmu anu kudu dikanyahokeun ku sadayana jalmi hukumna fardu ain. Punten abdi nyimpang lak ka dieu mere motivasi bisi heueuh di dieu eueuh pangajian rutinan. Wayahna kudu diayakeun eta teh Kang. Kedah diayakeun wajib eta. 3 poin ilmu teh nu mana? 1 tauhid, 2 fikih, 3 tasawuf. Kahiji tauhid anu kadua fikih anu katilu tasawuf anu kahiji. Tuhnya pak belit saya madengekeun atuh. Nu kahiji tauhid anu kadua fikih anu katilu tasawuf anu kahiji anu kadua fikih anu katilu tasawuf. Ieu nu tilu teu meunang henteu kedah terang pasadayana. Fungsina ilmu tauhid jangga yakinkeun hate urang akidah urang kana ayana Allah Subhanahu wa taala dibarengan jeung ilmuna. Sabab iman teh kabagi kana tilu, aya iman taklid, aya iman ilmu, aya iman rasa, eta teh kudu dibongkar. Bari kudu nyaho dalilna, lamun di hiji lembur aya nu teu nyaho we kana dalil ayana Allah, maduh doraka kabeh Kang eta. Salah saurang kudu aya nu nyaho eta teh. Pan dalil ge aya dua, jangan nyahokeun akidah teh aya dalil tafsili, aya dalil ijmali. Kumu balik mah tara dibahas Kang beakeun waktu. Atu dalil anu tafsili ngalangkungan sifat nu 20 minimalna wujud kidam bako mukhalafatul lil hawadisi dan lain sebagainya, ngabahas sifat wujud unggul ge Kang sabulan teu beres eta teh. Kunu model kieu mah di acara kieu moal dibahas moal beakeun waktu. Bener teu eta? Anu kadua ilmu fikih, jang naon fungsina ilmu fikih? Hampura Kang, ilmu fikih fungsina jangga hukuman perkara dohir ibadah urang anu dohir. Salat, wudu, kumacarana wudu nu bener, salat nu bener kumaha, takbiratul ihramna kumaha, ngangkatkeun leungeunna nepi ka kumaha, ruku nu lempeng teh model kumaha, atahiyat teh kumaha dalilna, cenah curugna kudu dikitukeun mana dalilna. Hati-hati, kudu dibejaan dia masyarakat. Bapak kudu ngaji teu meunang henteu kebisi aya aliran-aliran nu teu pararuguh, heg itu mah pinter ngan pedah aliranna beda, eta salatna salah kudu dikitu-kitu tungtungna ku sia diturutan gara-gara tarangan. Haji, hati-hati terutama dina masalah akidah keun eta mah puruinya masalah akidah. Apan aya geuning aliran-aliran Wahabrai padi sensor Wahabrai nyebutkeun Allah keur ucang angge di luhureun aras. Lamun lemah akidah, oh Allah teh wasi'a kursiyuhu samawati wal arjuna. Jadi kursina Allah teh cenah gede, cenah sagedena ge langit jeung bumi. Komo Allahna aing si goblok ceuk aing teh Allah diwujudkeun model kitu. Menya aya Allah diuk dina kursi pan stres. Nah makana eta teu meunang teu kudu dikaji. Anu katilu ilmu tasawuf. Jang naon fungsina? Jang ngabebenah hate bah. Jang ngalalempeng manah Kang. Supaya hati orang teu dieunteupan ku panyakit hati timimiti riya ujug takabur sum'ah, supaya laleungit nu aya ge dipinuan ku rasa tawadu DPDP handap asor tawakal, eta teh ku tasawuf dibongkarna. Anu kadituna daek DPDP handap asor berehan leukeunan dedehan daek dulung kadu bingung daek nalang kadu susah ngaudangkeun kadu labung ngajait kadu titeuleu mere kadu butuh nyangan kadu poekeun capek aing euy. Mau dibahas tadi nama ieu teh nyan masihan motivasi we ieu mudah-mudahan sing aya pangawasan bapak-bapak. Aya di dieu pangawasan bapak-bapak aya? Insyaallah mulai minggu depan aya. Amin. Amin. Ya robbal. Kudu diayakeun mah. Ari pangajian Bu aya? Alhamdulillah. Ya, kembali di kana bahasan. Ibu-ibu rajin ka pangajian, ibu-ibu rajin deket jeung kiai, tapi sok aya paribasa seperti kieu. Jalan-jalan eta ka Banjaran, aduh cemimin. Cemimin aya. Sorry min.
Lain mimin ieu, mimin itu Amerika. Nyonggos ganti ngaran atuh hampura bisi kasinggung. Kokom. Kokom aya. Nunung. Duh, Eti. Maemunah. Moe maneh. Komplit amat aing di dieu. Nyanggeus nu kekini-kinian lah, yakin eueuh pelosok model kima eueuh moal aya ngaran kekinian moal. Sok Sinta. Ngaran Sinta. Iya. Oh, aya ngaran Sinta. Iya. Cenah eueuh di dieu mah Santi. Iya. Dewi. Iya. Maisaroh. Iya. Moesirah. Apang heulana di absen ah nginyem ngaran atuh Ce Mimin nya. Kena didoakan Cimimin sing benghar dunia akhirat. Amin. Jalan-jalan ke Banjaran, aduh Cimimin, naik taksi kehujanan, pengajian rajin ke pengajian, aduh Cimimin miwah Ece Dewi. Kasalaki mah tetep ngalawah. Ke histeris kieu ye, emang Didi aya nu sok ngalawan kasalakina aya? Tiungna nu warna kumaha? Bener teh Kang Hambura? Ya. Cacak-cacak ibu-ibu nu masih kene rajin ka kiai sok ngadengekeun papagah ti kiai teu weleh we aya kene nu sok ngalawan ka salaki mah bener teu? Leres teu? Salah eta teh lain leres. Ibu jawab sing jujur, ibu lamun salaki ibu balik ti pagawean, balik ti padamelan sok dicium tara pananganna. Tukang ngaji ieu teh Kang. Lamun rek sarejeng nu jadi salaki sok dicium heula tara-tarang salakina. Tukang ngaji model kieu teh ta. Atuh da ustad bae pertanyaanana heureuy. Serius Ibu. Serius dangukeunnya. Rasulullah pernah mengatakan ketika istri mencium kening seorang suaminya, maka pahalanya sama dengan mencium Hajar Aswadmu. Komo salakina nu hideung mah. Punten kanu harareudeung. bener lah bunda. Ketika istri mencium kening seorang suaminya, maka pahalanya sama dengan mencium Hajar Aswad. Mencium Hajar Aswad. Eta Hajar Aswad. Alhamdulillah. Malah dalam kitab Ukuduljen dijelaskan ibu satu kali mencium kening seorang suami maka jaminan dari Allah 70 dosa ibu-ibu kalau bakal dihampura. Sekali nyium 70 dosa sekali nyium. Sekali nyium. Sekali nyium. Lamun dua kali 140 dosa. Batak ibu-ibu balik ti dieu ieu balik hajat cep abyan lamun hayang bersih tina dosa langsung balik ti dieu kecerokan tarang salaki. Yeuh heueuh ce amalkeun nya amalkeun sok poho kana ngaji mah langsung amalkeun da gampang ieu carana baku tek beuheung salakina. Palitekeun sirahna. Langsung niat nyium Hajar Aswad. Bisi tenyaho jampena kia tulis Bismillah Allahu Akbar belak tuk ibu insya Allah cek salah ibu teh alhamdulillah gusti pamajikan urang balik di cep abiante jadi garelo. Hedat biasa merenan metak biasakeun romantis tukang sakit teh tukang ngaji kang meuli teu nyahoeun i barokah ce. Ya hampura ye ibu mohon maaf ye kadangkala ibu mah pikabungaheun nu jadi salaki teh langka komo geus di rumah tangga mah daek-daekna mah kudangdan lain rek nyangareupan salaki dangdan bebeakan kang lipstik 3 jengkal make up 5 cm halis dikerok diganti ku sifat
nepi ka jiga mad wajib mutasil eta panon. Rungguduk hujan badak ngajaitan popoyan. Balik deui ka imah halisna leungit. Ditempo-tempo percis tuyul dan bayul. Teu sebedang dan rambut diri bonding di lalempeng di benhur kang di beureuman di cet di hejoan di konengan jahean cikuran kurupukan cikuran saosan sambelan seblak hulu ngaranana eta baju butut ganti kuno anyar minyak seungit pangmahalna disemprotkeun kana awak ekspresinya itu lo payang bikin kita cemburu. Terus siap budak seri kos nu ngarti siap mana ah. Beres dandan habis-habisan keluar dari rumah wey. Cuma dipersembahkan untuk tukang ojek. Liar te. Liar te. Nah ari giliran rek sare jeung salaki kang boro-boro dangdan sataker kebek boro-boro dangdan bebeakan boro-boro make minyak seungit kalaka make autan atau dicium ku salakina teh pahit astagfirullahaladzim subuh-subuh salakina ngabudah anjir karacunan autar. Na'udzubillahimin na'udzubillahimin kade bu si hade kanu janten caroge ridho Allah tergantung ridho danu janten carog ngesah nges peting imas ibu kuring mamere gambaran cacak-cacak ibu-ibu anu masih kene rajin datang ka kiai ayak kene we anu masih kene nyeleneh goreng ahlak kasalaki bener te komo nu tarangat komo nu jauh jeung kiai bahkan Allah lebih mempertegas lagi di dalam Al-Quran cek Allah kiai ada ngekun ngekun ketika manusia dulur hirupna jauh jeung bimbingan para alimil ulama ternyata kelakuannya bukan hanya akan sebatas seperti binatang tapi bakal lebih bejat lebih anarkis bahkan lebih predator daripada binatang buas kan. Jadi ruwet aja ya punten ya abdi ceramah beki peting beki peres sawios kajen mual ngambak mual mual ngadat mual mere berkat oke nai eta mah urusan bapak abian berak ah aing jadi kadenya deui kadenya deui abdi mah cek tadi ge ceramah ikhlas oh, ikhlas ikhlas karena Allah medok karena Allah subhanahu wa ta'ala tuh bener dah abdi mah kadege silaturahmi sabab kamari teh Kang Asep Kak Imah bahkan tadi teh abdi teh angkat di bumi teh ibu alhamdulillah siang keneh sate acan duhur sekitar tebus 10 langkung saalit mangkat abdi ti Sukabumi ka dieu keneh teh nanya oge da kamari Mang Asep keur ka bumi cenah kiai urang ka abdi heula urang nguseup aduh heueuh cocok cek teh euy bener ngajak mancing atuh cek teh hayu siap loba gurame gerakan loba cenah di ditu hayu bener arek teh abdina ka pegung macet bisi aya orang dieu nu teu apal bisi anu arek ka Cikampek ka Jakarta ka Bekasi yeuh di tol Cipali aya longsor tah abdi teh macet lami di dinya matak tadi nepi ka dieu teh tabuh salapan langkung seutik bener taros Kang Asepnya Kang Asepnya kitu nepi ka dieu alhamdulillah sakumaha janji Kang Asep pedah meureun da salah abdi kapeutingan meureun kamari teh janji rek mere lauk heueuh geus kacumpona bener
abdi mah keur tahadus bini mah munggeus geus katarima aya tadi asakna mah. Ngeus rokok kamari janji di imah rokok Daniel saselop ngeus karek dua bungkus. Lain pan ari teu ditagih urang mah bisi doraka urangna ketepan di akhirat teh nungtut cenah meureun. Kunaon cenah baheula keur ka imah Arjuna rek mere saselop jadi merena dua bungkus. Ari ceuk ceuk Kang Asep teh Gusti da teu ditagih poho deui matak ah kuaing ditagih we. Ai geus ditagih mah mere syukur henteu piraku. Baduas teh aing beak ceuli ceuk Kang Asep teh. Ah hampura Kang Asep. Da ieu mah lain ngabejaan ngingetan eh bisi poho. serius naon nu serius teh heuh udud bisi poho. serius kembali ke lab. Amura ka Asep siapkeun we. Jelema jauh jeung kiai jelema anggang jeung ajengan jelema tara ngaji punten. Kelakuannya bukan hanya akan sebatas seperti binatang tapi bakal lebih buas tibatan binatang. Na'udzubillahi min. Urang buktikeun. Ibu bapak jawabnya serius. Pernah teh ibu jeung bapak ngadenge aya cucurut bunuh diri gara-gara krisis ekonomi? Aya teh aya. Tapi pernah teh ibu jeung bapak ngadenge jelema bunuh diri gara-gara krisis ekonomi? Aya teh aya. Saeutik loba. Leuwih pecah tibatan sato tuh sia eleh kucucurut jelema jauh jeung ilmu agama mah bener teh. Pernah teh ibu jeung bapak ngadenge aya anak hayam wani maehan indungna sorangan? TV One mengabarkan bahwa di kampung blok Katanggur Tonggoh aya anak hayam wani modaran indungna sorangan. Aya teu aya. Tapi pernah teu bapak jeung ibu ngadenge aya jelema dikandung selama 8 bulan, disusui selama 2 tahun, tumbuh besar menjadi dewasa. Mereka berani membunuh ibu kandungnya sendiri. Ayat teu aya. Saeutik loba. Leuwih pecat tibatan sato tukang akibat jauh jeung ulama teh kitu. Makanya wahai kalian generasi Neng Bageur Kasep, jangan harapkan kalian bakal menjadi generasi yang hebat jembar bilik rezeki, barokah dunia akhirat. Lamun hidup goreng patut kanu jadi indung bapak. Wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Ieu ayat indah bageur Kang Ibu, masyaallah. Rasul Allah Subhanahu wa taala marentah ibadah ka Allah. Poin anu kadua Allah teh nitah salat, Allah teh nitah ngaji, Allah teh nitah zakat. Naon atuh? Wa bil walidaini ihsana. Kudu berbuat baik kanu jadi indung bapa. Maksudna lain Allah nyaram salat, lain Allah nyaram ngaji. Tapi apalah artinya salat, apalah artinya ngaji, apalah artinya sedekah wal jariah lamun goreng patut kanu jadi indung jeung bapa. Ibu bapak puntennya, ulah wakan nyalahkeun ka anak ketika anak urang ngalawan ka indung jeung ka bapa. Bisi aya dosa urang baheula pernah nganyanyeri indung bapa teu katobatan nepi ka ayeuna, wayahna tobatan penta hampura penta ridona geus teu aya ziarohan jauh doakeun ku urang. Ia penting ceuk. Sabab indung 8 bulan melenung tapi indung teu pundung sanajan nyerina kalangkung-langkung bener teu Bu? Da disebut tage ngajuru-juruna maot pertaruhan hidup dan mati. Leres teu Bu? Dengekeun Neng Jang Kasep ripuh indung teh ngalahirkeun boro-boro geus lahir ka alam dunya urang dina jero kandungan geus ngarepotkeun kolot bageur. Cenah cek beja lamun kaluar budak lalaki pegat urat cenah 8 lamun kaluar budak kawewe pegat urat nage cenah 11 ya Allah. Nah ustad make cenah alhamdulillah abdi nepi ka ayeuna can ngasaan ngajuru euceuk. Amura, ya serius ya, dangokan. Gering anak, gering kolot, bener teh, leres teh. Tapi gering kolot, anak nama tonggoy baik, komo ayah nama nyonya OHP, bener teh. Kolot bengar, anak jadi raja, tapi anak bengar kadangkala kolotnya jadi pembantu aja, bener teh. Kada hati-hati. Ridho Allah tergantung ridho nu jadi indung bapak. Terutama nu jadi indung bageur sing hade kanu jadi indung bab sing nyaah kanu jadi kol matak cek manggodeg oge apal teh manggodeg tegawa cek manggodeg hei manusia tarareng tong tong teh
Nya bantuan sia. Tereng tong tong teng coba. Pales. Kene urang we sorangan ah. Hai manusia tereng tong tong teng. Hormati ibumu yang melahirkan tururung tung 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 dan membesarkanmu darah dagingmu dari air susunya jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Teroretet, teroretet. Bantuan saya teman-teman nyeri huntus ya. Teroret, asik. Teroret, iya teroretet. Teroretet, teroret, asik teroret. Tenenenenenenenet, doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Teroret. Enggak usah capek aing mah. Oh, anu tepuk tangan atuh da deui. Lah geus hayang lagi tadi aing mah mung ayeuna mah. Awasnya sing hade kanu jadi indung bab. Ulah jauh jeung ulam sing getol ngaj. Aduh capek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beda dateu jeung hate mah Kang karasa ku aingna ge beda eta. Ya. Abdi hayang didoakeun ku sadayana. Encan sia mah geus amin. Ya. Ayeuna usum corona bunya. Saya punya pengalaman pribadi. Ya serius ya, ek didangukeun mah? Didangukeun mah? Saya punya keluarga sekarang sudah wafat beja nama ku COVID. Sedih bu, lancek abdi, lancek misan tapi di Jakarta dirawat beberapa hari teu meunang dilongok. Sedih bu, bener anu geus beunang ku corona sedih. Sedih nama perawatan anak sabener nama memperlakukan seseorang yang kena ku COVID 18 teh meni ku kitu na kitunya. Ngeri abdi mah bu, dilongok ulah keur magering eueuh nu ngahibur daya tahan tubuh beuki lemah tungtung dicocokan ku obat terus engko can aya obat nah tapi dihantem ku obat atuh maot geus maot abdi teu ningali teu meunang dibawa ka imah atuh cek teh foto-fotona kirimkeun ka abdi dikirimkeun fotona teu katingali bu. Kenapa dipetian pak teu meunang katingali. Nah Ustadz menisiga nu ngalawan, sanes ngalawan. Saya cukup punya pengalaman dua, keluarga saya ada dua orang, yang satu selamat alhamdulillah. Saya bawa ke holistik, rumah sakit herbal nu aya di Kabupaten Purwakarta. Di ditu mah dokter tepa, hampura imah pengalaman abdinya supaya ibu ulah tegang ting ku corona, sok we ibadah sing khusus sing fokus tong sieun ku corona, dangukeun. Abi ngobrol jeung dokter Fatimah di ditu, ternyata di ditu mah meunang dilongok. Bari dokter teh teu make mantel. Oh geuning di rumah sakit ayeuna mah lolobana make mantel kitu yudi udong kitu geuning. Meuni siga naon kitu nya, siga nu nyabak tai meuni bararuni kitu. Kurang lebih 10 hari di rumah sakit holistik kunaon cing Pak Ubarna? Iya. Kulub waluh. Saya serius. Kulub waluh, kulub wortol, tidak makan obat kimia, banyakin zikir, banyakin sholawat, tiap pagi dari mulai jam 7 pagi nyampe jam 10 moyan, apal teh moyan orang dieu. Sarua berartinya. Moyan latihan pernapasan
biidnillah, dengan izin Allah keluarga saya sehat kembali, alhamdulillah. Tah kitu ceuk, inti nama urang tong sieun ku corona, man khofallahu khofa kulla syai'in, sing sieun we ku Allah da corona nu saha. Lamun urang sieun ku Allah sadayana makhluk bakal sieuneun ku urang ceuk. Tong keeng, tong sieun, tong hariwang, tong bayeung yang tetap protokol kesehatan ku urang kudu dipatuhi. Ulah dilanggar jeung ulah ditentang, mun bisa mah protokol kesehatan ti pemerintah mah tong didengge. Tuturkeun mah protokol kesehatan ti Kanjeng Nabi. Ketika pamarentah ka urang nitah, kudu senantiasa rajin cuci tangan. Rasul mah geus tibaheula lain nitah leungeun ungkul nu dikumbah, leungeun dikumbah pamente. Cepil oge. Rambut oge, nepi ka dieu, suku oge, garis miring, wudu, langgengkeun wudu, langgengkeun wudu. Insyaallah Bu, moal kakeunaan ku corona. Cenah Ustad gini ku corona geus tiloh mahpud nawe kitu. Tapi lamun urang ngajalankeun naon rupa cek Rasul, hate bakal ditenangkeun ku Allah. Insya sing ridho we urang, sing pasrah rek kitu rek kieu pasrah we ka Allah. Kumaha Allah we da urang mah nu saha anu Gusti. Nah itu nya entong keung, lobakeun shalawat, lobakeun zikir, tetep urang patuhi protokol kesehatan ti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi. Ibu Rasul mah teu nitah beh dieu make masker teh ti baheula ka ibu-ibu mah. Tutupan pamenteu make kurang kumaha Rasul kulantaran meureunan ngaharajakeun ayeuna mah boro-boro buuk nu luhur buuk nu handap ge dideuleu-deuleu jadi disingsinan ku corona jadi we baruni Kang alhamdulillah cokot teh hikmahna naon hesena udah selesai. Yang terakhir abdi nyunkeun doa ti sadayana. Abdi gaduh produk cai Pak Bu. Abdi keur ngarintis ngabangun pondok pesantren. Ini adalah produk pondok pesantren abdi. Nah, merekna Asanda, merekna Adawa. Naon cenah? Naon cenah? Adawa. Nah, abdi keur ngarintis ngabangun di pondok putra karena tidak cukup Bapak Ibunya. Doakeun ku sadayana. Abdi keur aprak-aprakan ka mana-mana Pak, neangan ahli surga yang siap ikut andil untuk mengikuti program pembangunan pondok pesantren. Mudah-mudahan di dieu sadayana nu hadir di patempatan ahli surga sadayana, amin ya robbal. Makanya saya jual air ini Bu, merekna Adawa, saya jual 10.000 rupiah untuk pembangunan pondok pesantren. Ya cai alkali denges ya gratis-gratis bae didagor dia ku ai dengeko. enggak ini serius ini Bu, ini serius. Daripada abdi nyapir, daripada abdi nyen proposal ngejengkeun ka pemerintah, mending kene abdi mah neangan umat Islam anu ridho lillahi taala yang siap ikut berjuang membangun pondok pesantren. Setuju? Setuju. Nah gitu, makanya saya jual produk ini harganya 10.000 per botol karena ini air alkali Bu, bukan air mineral. Tak iya cai mineral, iya cai alkali. Jadi cai alkali biidnillah dengan izin Allah mampu menyembuhkan biidnillah sekali denya dengan izin Gusti mampu menyembuhkan penyawat jantung, diabetes, rematik, darah tinggi, kelenjar, mah, lambung, memperawet muda, mencerdaskan otak, memperlancar pencernaan, mempertebal daya tahan tubuh, apokona loba we cek syariat mah. Tapi hakikat nama Gusti subhanahu. Ngan sim kuring mah boga kayakinan teh kieu ceuk. Lamun ibu meser cai ieu, saya jamin ibu demi Allah saya katakan ieu cai ngababarikeun kana rejeki. Hiji tah. Anu kadua, ieu cai nolak kana corona. Saya berani bersumpah Bu. Anu katilu, ieu cai bakal ngajadikeun budak ibu soleh jeung solihah. Kekekekeko Ustad make wanian, naon dasarna, naon landasanana make wani ieu cai bisa nolak kana corona, ieu cai bisa ngababarikeun kana rejeki, ieu cai make bisa ngajadikeun budak soleh jeung soliha. Mohon maaf. Saya teringat Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tara
jalir jang hiji eta. Emang Allah Subhanahu wa taala janji apa? Janji bahwa Nabi Yuna Muhammad kasipatan ku sifat sidik, taranga bohong, taranga wad, taranga wad. Emang kumacek Nabi, saur Nabi. Sing sasa jalma anu sodako tadfaul bala, bakal nolak kana balahi ari corona, balahi lain, balahi sanes hiji tak lapan eta mah cai. Kenapa? Karena ibu meser cai ieu sarua jeung migawe sedekah wal jari. Anu kaduana, ieu cai ceuk tadi bakal ngababarikeun kana rejeki. Emang apa kata Rasul? Istanjilur rizqo bis sodakoh, sambutlah rizki kalian dengan cara bersedekah. Matak niatan sodakoh ece ulah ningan niatan meser, setuju? Semakin banyak ibu bersedekah, semakin banyak Allah akan melipat gandakan, setuju? Anu terakhir, ini belajar dari pengalaman Pak Bu. Saya punya guru, halo? Halo, saya punya guru di Sukabumi sekarang sudah almarhum Abu Yabasid di Cicurug Bapak Ibu. Kantos ngobrol sareng rerencanganana Pak, masya Allah. Rerencanganana ajengan umam nyarios naki ya. Iya cenah Abu Ya baheula na rada bandel kana ngaosna rada sesah, rada lincah margi resep ameng janten kana ngaosna kendor. Syariat nu janten ramana sedekah kanu janten kesepuhan ka kiai atau ka ajengan, sedekah dengan nominal sedekah yang sangat besar kasohor lah di Sukabumi mah Abuya aeh, dengan nominal yang sangat besar kanu janten guruna Abuya Khudri, masya Allah. Apa yang terjadi? Ajengan Basite cenah masya Allah jeung aing diajar talaran bareng-bareng eueuhna naonna, nah kabeh dieunakeun urang meunang kasusul. Ayeuna kumaha? Jadi ulama besar di Sukabumi ngan ayeuna teh tos wafat, mudah-mudahan Allah nempatkeun anjeunna di tempat anu pangmulya-mulya namunggu Allah. Amin. Ya Allah ya Robbal. Tah kitu ece matak ibu meser cai ieu diniatan dina mana? Gusti abdi ngagaleuh ieu cai sejak sedekah lillahi taala sing ngajadikeun asbabiah eujeung wasilah murang kalih abdi sing disoleh eujeung solihahkeun ulah ngalawan kaindung bapa sing dipinterkeun tina agama. Niatan kitu ce. Insyaallah barokah. Amin. Ya Allah ya Robbal. Bade meser bade. Bade meser bade. Tong loba-loba meserna nya, tong loba-loba berat meserna sadus, dua dus, tilu dus. Yo, ibu meser satruk maripu. Sadus isina 24 botol hargana 240.000. Di mana caina? Tu di ditu aya. Kunaon, kunaon? Oh, cep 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 cep. Oh, sabarang. Di ditu ge aya. Pokona niatan sedekahnya siap. Siap. Nya lolos kitu aing mah. Siap. Sok siap-siapkeun duitna, siapkeun duitna, siapkeun nya. Siapkeun nya. Oh, Ustad nu bener keur ngabangun pondok. Ah, Kang Asep tuh keur ka imah kamari. Can beres Kang Asep euy, setik deui doakeun Kang Asep. Heeh lah, sing berkah. Eta geus aya dina takbir. Ibu bisa nu teu nyanak acis, silakan bisa diambil dulu di rumah. Dan ibu bisa beli nanti di Kang Asep, insya Allah lamun teu beak diborong ku Kang Asep, wayahna Kang Asep. Hehe, ibu bapak jaman nu dimuliakeun ku Allah, cekap pangaosan ti jisim kuring sakieu, mudah-mudahan aya manfaatna nya, khusus kanggo jisim kuring pribadi umum kanggo sadayana, kirang langkungna nyuhunkeun diapunten, leresna hadaming pandi Robbi sing jadi ilmu nu manfaat, lepatna samata-mata kabodohan kakirangan kakilapan jisim kuring mugi ageung pangapunten. Sakali deui ibu bapak niatan sedekahnya punya ameh berkah nya, sok bade 5 botol, 10 botol, 20 botol mangga teh teuing. Abdi pamit, khudma sofa da'ma kadar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.